aya ya nu ngaranna preman pasar. Preman pasar gawe na tukang naon? Tukang malak. Pokona teu aya we perbuatan zalim kecuali eta pasti preman ngaranna ge. Jagoan pasar. Ustad eta mah preman pasar. Mun urang mah naon atuh? Aya meureun leuwih parah ti dinya. Aya. Namina Fudail bin Iyad. Ieu namina Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ieu salah satu begal. Zaman ayeuna mah begal, perampok ya, begal. Ieu Fudail bin Iyad lamun geus resep ka awewe teu tanggung-tanggung didatangan imahna. Didatangan imahna arek naon dilamar, henteu langsung diperkosa harita kedeh bener. Ustad eta mah si Fudail mah parah ieu mah tukang naon? Tukang begal, orang mah teu kitu-kitu teuing. Emang dosa ente naon? Ya, paling amer, bener. Anggur merah, naon dah? Topi miring, naon deui? Vodka paling, naon deui? Bir bintang, naon we? Nginum tukang mabok. Tukang mabok. Kira-kira aya teh caritana Ustad? Tukang mabok jadi tobat gitu, jadi kekasih Allah, meureun gitu, meureun, ieu mah meureun. Aya. Namina Bishr al-Hafi. Sehingga ieu salah satu keajaibanna bahwasana saha-saha jalmi anu maca di akhir Rajab, hari Jumat di akhir Rajab, ngaos Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah barangkali 35 kali sewaktu khotib duduk. Kan khotbah kedua duduk tah nya, kan hudang di ngadoa tah didinya baca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah 35 kali. Eta faedahna Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan taufik, hidayah serta inayah, sehat wal afiyah, panjang umur, sehingga kita masih diperkenankan untuk bisa menghadiri majlis malam Sabtu di Masjid Jami Al-Mustafa di bulan Rajab yang mulia. Semoga di bulan yang mulia ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa orang tua kita semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang hadir pada malam hari ini membawa atau menginginkan hajat permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga dengan berkahnya bulan Rajab, bulan di Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semua dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, digabulkan hajat maksud kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua cita-cita kita digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berbicara tentang bulan Rajab, bulan ampunan Allah Subhanahu wa taala, anu ngabedakeun jalmi anu zaman ayeuna sareng zaman baheula teh ngan hiji. Naon? Nyaeta lamun jalmi anu baheula teh mentalna lamun tos labuh, lamun tos ngagubrag, lamun tos jatuh hudang deui. Rata-rata kos kitu. Karena emang mentalna karuat. Sehingga lamun aya masalah naon wae dipasian ku Allah Subhanahu wa taala, henteu putus asa lamun jalmi-jalmi nu baheula, orang-orang soleh baheula. Tapi tambah dekat ke Allah Subhanahu wa taala, tambah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di bulan Rajab, bulan ampunan Allah Subhanahu wa taala, ieu seueur jalmi nyangka ka Allah Subhanahu wa taala, abdi mah dosana tos seueur, moal mungkin diampuni ka Allah Subhanahu wa taala. Abdi mah jalmi anu tos jauh ti Allah, moal mungkin ditulung ka Allah Subhanahu wa taala. Tah, di dieu salahna
Sering jalmi zaman ayeuna teh putus asa. Tos usaha masih mentok. Entos istighfar masih kena mentok. Kunaon? Karena keyakinanna kurang. Kunaon keyakinan kurang? Karena ilmuna kurang. Nah, iya aya kabar ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibnu Adam khatta'un. Setiap anak cucu Adam itu pasti khatta'un, sanes khata', tapi khatta'un anggo tasdid. Lamun dina bahasa Arab, dina pelajaran nahwu eta bimakna kasrah fa'al. Wazanna teh wazan fa'al, khata'. Jadi naon eta artina? Sanes berbuat sekali kesalahan, tapi berkali-kali berbuat salah. Iya anak cucu Adam, sahur naon? Sahur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap anak cucu Adam pasti bukan sekali dua kali, tapi sering berbuat salah. Coba ayeuna teh ngitung teu. Di semenjak urang baleg sampai ka ayeuna teh ngitung berapa kali urang dosa tina panon. Ayo, sebara kali orang ngomongkeun batur lidah ulang. Bara kali orang ngadenge gibah batur, coba ayo hitung ku urang. Encan dosa-dosa anu lain. Makana sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibnu Adam khata'. Setiap anak cucu Adam pasti bukan sekali dua kali, pasti berkali-kali berbuat salah. Anu luar biasana, ini luar biasana sahur Nabi, wa khairu khata'in at-tawwabun. Lah geuning di mana-mana ya. Lamun jalmi berbuat salah entos we goreng bener teh. Jalmi nyakiti ka urang geus teresep ka eta jalmi. Ningali beungeut lagi geus di jalan, geus bung nengjo da. Kenaon? Geuleuh urang ka manehna. Ieu henteu sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, ternyata sebaik-baiknya anak cucu Adam itu mereka adalah orang-orang yang berkali-kali berdosa, khata'in tawwabun. Mereka berkali-kali jatuh dalam berbuat dosa, berkali-kali dalam berbuat maksiat, tapi mereka tawwabun, bukan sekali bertaubat, tapi berkali-kali bertaubat. Ini kata Nabi SAW sebaik-baiknya anak cucu Adam. Jadi nupang hebat-hebatna di antara anjeun nyaeta jalmi anu berbuat salah taubat ka Allah. Berbuat salah deui taubat ka Allah. Berbuat salah deui taubat ka Allah. Luar biasa. Kok disebut terbaik? Karena anjeunna gaduh keyakinan Allah Subhanahu wa taala ieu maha luas ampunana. Allah Subhanahu wa taala ente mandang makhlukna anu dipandang ku Allah Subhanahu wa taala kasih sayang Allah ka makhlukna ka eta hamba eta masih kena menta ka Allah Subhanahu wa taala, yakin ka Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, inna abdan, sesungguhnya ada seorang hamba asaba dzanban, dia berbuat dosa. Faqala, ketika sedang berbuat dosa, dia langsung berkata, ya Rabbi, wahai Tuhanku, inni adnabtu dzanban faghfirhuli, saya telah berbuat dosa, maka ampunilah untuk saya dosa tersebut. Eta lamun aya jalmi ngadu kitu ka Allah Subhanahu wa taala setelah berbuat maksiat, dijawab ku Allah Subhanahu wa taala, faqala lahu rabbuh alima abdi, hambaku telah mengetahui aku saha anna lahu rabban yaghfiru dzanba wa ya'khudhu bih. Dia yakin, dia mengetahui bahwasannya dia memiliki Tuhan Allah Subhanahu wa taala yang maha menyiksa dengan dosa yang dia perbuat, tapi juga maha mengampuni terhadap dosa yang dia perbuat. Faghfaralah, maka Allah mengampuni daripada hamba tersebut setelah dia minta taubat kepada Allah. Anu lucuna saur Kanjeng Nabi, summa makatha masyaallah, kemudian berjalan dengan waktu, henteu berbuat dosa deui, bager deui, masya Allah, rajin ka masjidna. Kunaon? Summa athaba dzanban akhar, ngaranna manusia, bener? Ngaranna manusia. Mahalul khata wa nisyan, tempatna salah, tempatna lupa. Geus taubat, ngajieun dosa deui. Geus diampuni ke Allah, jatuh di dalam maksiat. Nah iya, ketika dia berbuat dosa yang kedua,
Dia ngadu lagi ke Allah Subhanahu wa taala, Rabbi adnabtu dzanban akhar. Wahai Allah, saya telah berbuat dosa yang lain. Ya Allah, ampuni saya. Maka Allah menjawab, alima abdi anallahu rabban. Dia telah mengetahui si hamba tersebut, saya punya Tuhan. Tuhan saya ini maha menyiksa dosa, akan tetapi maha mengampuni. Aku telah ampuni orang tersebut. 2 kali. Sahur Nabi, thumma makatha. Kemudian berjalan dengan waktu, ngajian dosa deui. Ngajian dosa deui teh hamba. Sampai berbuat dosa, ngadu deui ka Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi, wahai Tuhanku, saya telah berbuat dosa, ampuni saya. Eta Allah Subhanahu wa taala ketika mendengar hamba tersebut, eta Allah bilang, alima abadi annalahu rabban yaghfiru dzanba wa yakhudhu bih. Ini hamba sudah tahu, sudah yakin bahwasannya dia memiliki Tuhan yang maha menyiksa dengan dosanya tapi maha mengampuni dosanya. Maka aku, kata Allah Subhanahu wa taala, ghafartu li 'abdi falyamal ma syaa. Aku telah mengampuni dosaku dan hambaku terserah. Dia mau berbuat apa terserah. Kenapa? Karena aku akan selalu mengampuni dosa-dosa hamba tersebut. Tuh, tenjo. Jadi emang tos janjinya si iblis iya, si setan iya, tos janji ke Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, demi keagunganmu, aku akan jatuhkan anak cucu Adam dalam perbuatan dosa. Tapi Allah balas ucapan iblis, wahai iblis, demi keagunganku, aku akan selalu mengampuni hamba-hambaku yang berbuat dosa sampai itu yang namanya nyawanya di tenggorokan, sampai kerongkongan. Jadi lamun sana orang aya kena ya, kos ieu sarehat keneh encan sampai nyawa karena tenggorokan, kerongkongan, masih kena dibuka eta pintu tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, luar biasa ya. Jadi teu aya ngaranna putus asa di dalam Islam. Jadi lamun anje dia berbuat dosa, langsung buru-buru tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Ah Ustaz, urang mah asa izin ke Allah geus berbuat dosa, dosa deui. Taubat deui. Aduh, asa mempermainkan Allah. Lain mempermainkan Allah, ente keur dipermainkan ku setan soalna. Kumaha carana setan ngagoda ente sina ente berbuat dosa, sina ente jatuh di dalam maksiat, engke lamun geus berbuat dosa ente jadi izin ke Allah Subhanahu wa taala, tambah jauh ke Allah. Entong terus taubat ke Allah Subhanahu wa taala sampai naon? Sampai si setan bosan ngagoda ka urang. Entong orang jadi bosan tobat, entong urang kudu ngajin si setan bosan ka urang ngagoda. Ieu mah budak Bantar Jati digoda ge tobat deui. Capek ieu kos kitu. Kudu kos kitu. Urang teh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sabab Allah anu maha mulia, anu maha tinggi entos janji di dalam Al-Qur'an, wa may ya'mal su'an au yadhlim nafsahu, barang siapa yang berbuat kejahatan, ngarugikeun ka batur, ngomongkeun batur, ngagorengkeun batur dan lain sebagainya, au yadhlim nafsahu, atau dia mendolimi dirinya dengan perbuatan maksiat dan dosa, summa kemudian hamba tersebut yastaghfirillah, dia meminta ampun kepada Allah, beristighfar, maka apa jawaban Allah? Yajidillaha ghafurur rahimah. Eta di surat An-Nisa Allah jawab, maka hamba tersebut akan mendapatkan Tuhannya maha pengampun lagi maha penyayang. Tuh luar biasa Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Allah pernah bercerita bahwasana memerintahkan ke hambana untuk beristighfar. Wa anistaghfiru rabbakum, hendaklah kalian ini beristighfar. Tsumma tubu ilaih, kemudian bertobatlah kepadanya. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, maka Allah akan memberikan kepada kalian kehidupan yang nikmat, kehidupan yang lebih baik, keluasan rezeki, kemudahan setiap urusan
sampai kepada ajal yang telah ditentukan. Dan ia pernah terbukti kehebatan istighfar teh nya nu luar biasa. Kehidupan kos kumaha? Ternyata rata-rata ya, para aulia Allah, para kekasih Allah, rata-rata sadayana sanes jelema anu geus bener. Baheulana aya nu teu bener oge. Dirubah ku Allah Subhanahu wa taala jadi jalmi anu bener, jadi jalmi anu luar biasa. Baheulana haram jadah. Tapi akhir hirupna deket jeung sajadah. Eta orang-orang zaman baheula. Nu anehna kos kitu, diberikan kehidupan, kenikmatan yang sangat luar biasa. Sampai-sampai ya, pernah aya carita Al-Imam Hasanul Basri, seorang pimpinan tabi'in di zamanna, datang ke anjeunna, "Wahai Imam, aya naon? Kampung urang teh can turun-turun hujan, kemarau panjang, terus entos salat istisqa, terus encan turun hujan oge, terus bacaanna naon anu kudu dibaca wahai Imam?" "Istighfar," cek Imam Hasan Basri teh. "Oh, kitu, mangga balik." Aya muridna di samping ninjokeun weh. Si guru mere istighfar nu pertama ya. Anu kadua datang deui. "Wahai Imam, lebeik abdi teh tos nikah bara taun can bogaduh-gaduh we putra sampai ka ayeuna teh. Hayong di paparinan naon weh, arek anak awewe, anak lalaki ge terserah," katanya. "Oh kitu. Dibaca naon ya Imam?" "Istighfar." "Oh, moga-moga." Muridnya bingung. Geuning nu kahiji istighfar resepna, anu kadua istighfar oge. Kunaon ieu teh beda? Kok beda kasus tapi sarua ieu resepna ya. Terlami kanu katilu dongkap deui. "Wahai Imam, kunaon? Ieu aduh rezeki ya Senin Kemis ya Imam ya. Ieu aduh loba urusan, loba hutang. Aduh geus kabelit lieur ieu kumaha carana? Usaha ieu mentog, usaha itu mentog." "Istighfar," cek Imam Hasan Al-Basri. "Oh gitu Imam, mangga atuh." Balik. Datang deui, "Imam, kunaon? Ieu urang gaduh tatangkalan teh ya Allah kering kerontang, eueuh nu tumbuh-tumbuhan. Kumaha atuh? Ngaranna cai, ciliwung, cibagolo kering kabeh. Kumaha atuh Imam?" "Aya geus istighfar weh," kata. "Oh, istighfar. Oh mangga atuh Imam." Balik. Muridna bingung. Jelema anu kena kemarau doana istighfar. Anu kadua can boga anak istighfar. Anu katilu rezekina seret istighfar. Anu kaopat perkebunana kering kerontang eueuh cai istighfar. "Hai Imam, henteu salah ieu kasusna lo beda-beda tapi obatna sarua resepna ieu." Cek Imam Hasanul Basri teh negor ka eta murid, "Ente henteu maca surat Nuh. Allah Subhanahu wa taala bercerita di dalam kitab Al-Qur'an, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Maka aku, kata Nabi Allah Nuh, berkata kepada kalian semua, wahai umatku, istaghfiru rabbakum, beristighfarlah kepada Tuhan kalian, innahu kana ghaffara, sesungguhnya Tuhan kalian itu maha mengampuni. Yursilis samaa alaikum midrara, apabila kalian beristighfar maka Allah akan mengirimkan kepada kalian hujan yang lebat, hujan yang banyak. Eta kasus anu pertama, anu can turun-turun hujan. Loba istighfar, yursilis sama alaikum midrara. Terus wayumdidkum, dan Allah akan menambah kepada kalian berkah istighfar tersebut, naon bi amwalin, dengan harta, tah nusret hartana, wabanin, dan anak-anak, ditambahkan anak cucu keturunan, tah kasus nu katilu, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan mengadakan kepada kalian perkebunan-perkebunan, kebun-kebun yang lebat, dan Allah akan mengadakan pengairan kepada kalian, yaitu berupa air sungai yang mengalir. Tah jawabannya dalam satu
satu ayat eta nu tadi tah. Jadi istighfar ieu luar biasa. Istighfar ieu luar biasa. Sampai-sampai Nabi SAW bersabda, "Man lazimal istighfara." Barang siapa yang melazimi istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Maka Allah akan jadikan untuknya, bagi orang yang selalu melazimi istighfar tersebut, setiap kesusahan, setiap kesumpekan, Allah ganti dengan kelapangan. Allah ganti dengan kebahagiaan. Setiap kesedihan, setiap kesusahan, Allah akan ganti dengan kebahagiaan. Anu nyarios saha? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu mana Rasulullah la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahyu ti Allah. Moal mungkin bohong Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus naon deui selain digantikan kesedihan, kesusahan orang dengan yang namanya kelapangan, kebahagiaan? Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang, wa min kulli dhiqin makhraja. Dan di setiap kesempitan Allah akan berikan jalan keluar. Orang geus mentok ya jalan dia. Jalan itu geus mentok deui. Aya we jalan keluarna. Biasana kitu. Dan luar biasana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, selain diberi jalan keluar, selain diberikan kebahagiaan, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rezeki kepada dia dari arah-arah yang tidak dikira-kira. Urang gawe nak naon, menang duit nak di mana. Kadang gaji urang ngan sakieu, tapi orderan orang lebih gede kadang-kadang ti gaji urang. Ieu ngaranna Allah Subhanahu wa taala masihan rezeki secara tidak disangka-sangka karena kita melazimi istighfar. Jadi kembali deui, entong sangka wali-waliullah, kekasih-kekasih Allah teh orang-orang anu bener baheulana, seueur anu baheulana henteu bener. Contoh, aya seorang penghibur, seorang wanita penghibur, namina Robiatul Adawiyah. Gawena tukang joget, tukang nyanyi, ngahibur raja-raja, engke menang duit nu loba. Tapi tenjo akhirnya jadi sufiah, jadi waliyah, jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Anu tadina tukang ngahibur raja-raja jadi berubah jadi ahli ibadah. Seorang wanita anu zaman baheula beureun ngahibur raja-raja, mulu zaman di kafe-kafe beureun nya, di klub-klub malam gitu dah. Ieu tiasa jadi waliyah dan ieu terkenal luar biasa, Robiatul Adawiyah. Wah, ustad eta mah kan awewe, urang mah pameget. On beda tuh. Oh, ya geus. Aya ieu nu ngaranna preman pasar. Preman pasar gawe na tukang naon, tukang malak. Pokona teu aya we perbuatan zalim kecuali eta pasti preman ngaranna ge, jagoan pasar. Ternyata sadarna gara-gara anjeunna di nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban nulungan batur anu keur kasusahan, peutingna ngimpi taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu tadina teu bener, preman pasar jadi bener. Gara-gara naon? Ngimpi. Orang kira-kira geus ngimpi barakali nya. Ngimpi basah meureun urang meureun nya. Can berubah-ubah keneh. Ieu baheula jelema baheula jadi orang alim besar, Malik bin Dinar, orang abid luar biasa. Ah, ustad eta mah preman pasar. Mun urang mah naon atuh? Aya meureun leuwih parah ti dinya. Aya namina Fudail bin Iyad. Ieu namina Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ieu salah satu begal. Zaman ayeuna mah begal, perampok ya, begal. Ieu Fudail bin Iyad lamun geus resep ka awewe teu tanggung-tanggung didatangan imahna. Didatangan imahna arek naon dilamar, henteu langsung diperkosa harita keneh bener. Parah ieu Fudail bin Iyad. Sampai-sampai pernah carita taubat nate gara-gara anjeunna keur resep ka hiji awewe. Saking resepna diteangan imahna. Kapanggi imahna ngalewat naon? Dinding imah. Diterekelan. Naik ka luhur lewat tembok imah.
Ketika ngalewatan tembok imah eta awewe, di jero kamar aya suara jalmi anu keur maca Quran. Surat Al-Hadid. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Bukankah telah datang waktunya atas orang-orang yang beriman untuk khusyuk, takut hatinya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan menerima kebenaran yang ada di dalam Al-Qur'an yang diturunkan kepada mereka. Eta ketika ngadenge ayat tersebut, bukankah sudah datang waktunya? Eta langsung taubat Fudal bin Iyad, bayangkeun. Karena eta dinding imah teh langsung bala ya Rabbi qad anal waktu. Ya Allah, benernya orang berkali-kali berbuat dosa kos kieu. Emang can datang waktuna sina khusyuk berzikir menerima kebenaran daripada Al-Qur'an. Entos sudah datang waktuna ya Allah, entos taubat bayangkeun taubat. Urang kira-kira barakalinya Mang Atus ngaoskeun Quran di dinya tiap maghrib urang ngadenge ayat Al-Qur'an nu dibaca can pernah we kos Fudal bin Iyad urang teh nya taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai taubatna Fudail, beliau sampai berangkat ke Mekah gara-gara naon? Gara-gara pas beres eta anjeunna taubat, ketika rek jalan peting-peting aya dua orang rek jalan. Yuk, orang berangkat ayeuna entong sana. Kunaon? Engka di jalan aya si Fudail sia. Nu aya orang dibegal, harta orang beak kumaha dicokotan. Yuk, engke orang tungguan sampai ka subuh lamun isuk. Jelema rame mah aya dah orang jalan dah. Lalu puting mah hati-hati ai si Fudail sih bahaya eta jelema. Eta ngadenge kos kitu, ya Allah, orang geus ngajieun dosa ngahesekeun batur deh Gusti. Ya Allah, hayang taubat ayeuna mah ya Allah hayang taubat. Aya geus berangkat teh ka Mekah ayeuna. Anjeunna berangkat ka Mekah, ibadah taubat ka Allah, belajar anu benar sampai jadi imam besar di kota Mekah Al-Mukarramah. Ih carita-carita ieu teh aya lain bohongan hadirin. Lamun dibejakeun kitabna aya dina kitab Majma'ul Ahbab. Majma'ul Ahbab 3 jilid. Eta ringkasan dina kitab Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya ustad aya tuh di bumi. Seueurna 10 jilid. Eta carita-carita tentang para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Cerita tentang wali-waliullah. Sampai Imam Ghazali paling resep maca kitab Hilyatul Auliya. Karena di dinya aya cerita-cerita tentang orang-orang saleh. Anu mana cerita ieu bersanad, bayangkeun teu caritana sanadna. Jadi cek Imam Abu Nuaim, saya mendapatkan ini cerita dari fulan dari fulan langsung ke Sahibul Manaqibna. Ah Ustad eta mah si Fudail mah parah ieu mah tukang naon? Tukang begal, orang mah teu kitu-kitu teuing. Emang dosa ente naon? Ya paling amer, bener. Anggur merah, naon dah? Topi miring, naon deui? Vodka paling, naon deui? Bir bintang, naon we? Nginum, tukang mabok. Tukang mabok. Kira-kira aya teh caritana Ustad. Tukang mabok jadi taubat gitu, jadi kekasih Allah, meureun gitu, meureun, ieu mah meureun. Aya. Namina Bishr Al-Hafi. Bishr ieu jalmi anu orang saleh tinggal di negeri Irak. Ieu Bishr Al-Hafi caritana teh taubatna seueur versi. Versi anu pertama gara-garana anjeunna keur lempang bari geus mabok teh kumaha sih? Lamun lempang mabok kumaha nya? Teler gitu, ngeplay gitu dah. Ningali aya kertas, ibaratna kasrotib gitu tah. Aya kertas dihandap. Ieu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Geuning ngaran Allah ieu teh. Kos Quran ieu geuning aya ayat Quran kumaha ieu teh. Aya dihandap, dicokot kumanehna. Dicokot. Luar biasanya jelema mabok bisa sadar gitu. Dicokot kumanehna, katakan duit aya duit baraya. Aya sisa ya tadi mabok aya kada sisa euy. Datang manehna lelempang. Ka mana? Ka tukang minyak wangi. Mun ayeuna mah urang di empang meureun ya. Seueur di empang jajaran empang tah minyak wangi unggul seueur ieu ya. Naon sia bisir. Meuli dah.
Minuman di dia mah salah ya. Ieu mah naon ya? Ieu mah minyak wangi, saya rek nginum ya. Naon? Cai mawar, heur kieu mawar sia, nginum. Henteu ieu minyak wangi, heur geuning, geus ya duit ya. Tah, aya geus dibere duit. Tah minyak wangi. Jang naon? Lain urusan ente. Rek balik keunana. Balik mah mawa kertas. Beres sampai ka imahna. Eta kertas anu tadina dihandap ya. Nu katincak ku batur, kalewatan sadayana dibersihkeun ku manehna. Ya Allah ya aing jelema teh bener ngan ieu ngaran Allah kalau jadi kotor kieu nya cenah dibersihkeun geus bersih dibere minyak wangi nu tadi diberi sing seungit sia ditinjakan ku batur wae ya kumaha ieu teh bau geus kitu naon tadina dihandap urang simpen di luhur wae di luhur tah di luhur star di luhur. Baris gitu sare ya jelema nu mabok karena geus joprak we gitu. Untung teu nembak coba. Kalau nembak mah utah manehna. Gobrok geus sare anana. Sare subhanallah ngimpi. Ngimpi hatif. Hatif ieu sora tapi eueuh jalmina. Eueuh jelemana ngan aya sora hungkul. Ya Bishir. Koget manehna. Wahai Bishir. Qad wa qad nadhafta ismi fa nadhaftu ismaka. Wahai Bishir, anjeun entos ngabersihkeun nama kaula nu tadina kotor ditinjak ku batur hargaan ente bersihkeun maka kaula ngabersihkeun ngaran antum ngaran anjeun ya dibersihkeun ku kaula mulai ayeuna karena ka anjeun ngabersihkeun nama kaula. Ya Bishir, wahai Bishir, qad tayyabta ismi, kau telah memberikan wangi-wangian di dalam namaku. Tayyabtu ismaka fid dunya wal akhirah, maka aku akan wangikan namamu di dunia sampai akhirat. Ya Bishir, qad rafa'ta ismi, wahai Bishir, kau telah mengangkat daripada namaku, maka karena kau telah angkat dari tempat yang rendah ke tempat tinggi, rafa'tu ismaka fid dunya wal akhirah, aku akan angkat namamu setinggi-tingginya di dunia jadi orang mulia, di akhirat bakal bersama orang-orang mulia. Eta hudang sare langsung taubat si Bishir. Ieu gelas-gelas ya nu tempat mabok namanya, wah dipecahkeun, botol-botol dipecahkeun, taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Tah Bishir semenjak didinya Bishir selalu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai jadi orang paling ahli ibadah. Paling ahli ibadah di zamanna ya, ieu zaman Ahmad bin Hambal. Di zamanna Imam Ahmad bin Hambal Bishir Al-Hafi aya. Ieu Bishir sampai terkenal di Irak pang seueur-seueurna ibadah teh Bishir. Eta gara-gara da. Sampai dijuluki Al-Hafi. Bishir Al-Hafi. Bishir anu nyeker. Bishir yang tidak beralas kaki. Lah, mangku naon? Iya, ternyata riwayat lain nyebutkeun oge bahwasana taubatna Bishir gara-gara keur nyeker. Harita manehna keur naon? Joget. Ngundang El Corona teh. Terbayang-bayang zamanna kan kitu we mana. Keur joget-joget mamabokan diketok pantona. Tok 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 tok. Saha? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya ngaganggu waalaikumsalam dibuka. Ieu nu boga imah jelema anu merdeka apa hamba sahaya cenah. Seuten jo aing ya. Masa aing kos ge budak? Aing ge jelema merdeka lain budak hamba sahaya. Oh, pantesan. Seandaina ieu budak hamba sahaya moal mungkin nu ngaranna hamba ngalanggar majikanna. Anu ngaranna hamba sahaya pasti menghamba kepada Tuhanna. Moal mungkin ngalanggar, moal mungkin berdosa. Bengong si Bishir. Hah? Oh iya teh. Assalamualaikum. Diudag kumaha? Kedeng. Tadi ngomong naon? Orang nanya ka anjeun tadi. Ieu anu boga imah teh jelema merdeka apa hamba sahaya? Ente jawab naon? Merdeka kan? Jelema anu lain budak kan? Lamun sana budak mau mungkin nggak bener, lamun budak mau mungkin ngalanggar, lamun hamba ka Allah Subhanahu wa taala mau mungkin berdosa. Hamba mau mungkin berdosa.
Datang deui budak deui. Kumaha. Orang nanya ke anjeun. Ieu hamba anu merdeka apa hamba anu sahaya? Jelema merdeka ente jauh merdeka kan? Lamun misalnya hamba saya, benar-benar ente hamba Allah mau mungkin ngalanggar, mau mungkin mabok-mabokan sana. Ya Allah, bener oge nya. Orang lain hamba sahaya, orang jelema merdeka, jelema bebas, kunon jadi ngalanggar ka Allah Subhanahu wa taala. Geus dah detik ieu oge urang tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Tah, karena anjeunna kaluar imah teu make sendal, semenjak tidinya sampai ka pupusna tara pernah nganggo sendal. Selama anjeunna berjalan di negeri Irak tara pernah nganggo sendal, sampai ditegur ku batur, "Wahai Bishr, kunaon anjeun teu nganggo sendal? Engke lamun kelebet ka masjid kumaha? Engke dikumbah syukurang bersih. Moal mungkin lah orang kotor-kotoran asup ka masjid cenah. Emang kunaon mung make sendal wahai Bishr? Abdi baheula keur taubat ka Allah Subhanahu wa taala eta teu nganggo sendal, keur nyeker. Maka semenjak dinya abdi hayang terus ingetkeun ka diri abdi bahwasana abdi berdamai ka Allah Subhanahu wa taala keur nyeker, maka bakal nyeker terus sampai ke akhir hayat. Luar biasa ya, luar biasa. Di antara karomah Bishr Al-Hafi eta jalanan-jalanan Irak. Kan zaman baheula mah can aya Toyota bener teh? Nu aya onta bener. Can aya Honda, can aya Yamaha, NMAX, PCX dan lain sebagainya can aya. Baheula mah kudu naon keledai, bener? Kuda, onta, eta tunggangan. Subhanallah, di jalanan Irak, jalanan anu sok dilewatan ku Bishr, henteu aya binatang anu kiih. Henteu aya binatang anu BAB. Sampai binatang adab akhlak ka Bishr Al-Hafi. Palaur lamun anjeunna kiih, lamun anjeunna BAB ieu binatang katincak ku Bishr, kenu aya report manehna. Kudu ngabersihkeun heula sukuna sampai binatang ngormatin ka Bishr. Jadi luar biasa janji Allah Subhanahu wa taala ka hambana teh bakal diberikan kehidupan yang lebih membahagiakan. Makana ya ieu bulan-bulan anu luar biasa, bulan-bulan anu mulia. Bulan Rajab, bulan di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berada di dalam perut Siti Aminah di bulan Rajab. Karena 9 bulan berikutnya Rabiul Awal. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh tos aya di perut Aminah teh di bulan Rajab. Sehingga engke di bulan Rabiul Awal 9 bulan berikutnya karak lahir. Sehingga ieu salah satu keajaibanna bahwasana saha-saha jalmi anu maca di akhir Rajab, hari Jumat di akhir Rajab. Ngaos Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah barangkali 35 kali sewaktu khotib duduk. Kan khotbah kedua duduk tah nya, kan hudang di ngadoa tah didinya baca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah 35 kali. Eta faedahna moal mungkin eta duit kosong di kantongna aya weh kajian 1000 mah penting aya gitu, nu sampai kosong teuing, sampai ngangutang, ieu berkahna ya. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Jadi luar biasa nya. Ieu nu tiasa ngamalkeun anjeun hungkul. Lamun ustaz teu tiasa. Kunaon? Ieu ka Mang Atus si pasien jadwalna ya. Jadi khatib nya Mang Atus ya. Ya, akhir Rajab kebenaran ustaz jadi khatib, jadi tiasa ngaos ya. Anjeun anu ngaos insyaallah engke dihibur ku Allah Subhanahu wa taala. Kunaon? Karena ieu Isra Mi'raj. Ya, Isra Mi'raj. Hari Jumat tanggal 17 ya Mang Atus ya. Nah, eta malamna Isra Mi'raj. Tanggal 18 27 Rajab. Jadi bulan di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersedih. Sayyidah Khadijah pupus. Sayyidina Abu Thalib pupus. Mamang jeung istri anu ngabantuan dakwahna pupus. Sedih Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dihibur ku Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab. Jadi lamun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hungkul keur sedih dihiburna di bulan Rajab, hayu urang sarerea urang
beristighfar ke Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, taubat ke Allah Subhanahu wa taala, baca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah di akhir Jumat di bulan Rajab, insyaallah sakumaha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihibur ku Allah, dibagyakeun ku Allah, dinaikkeun derajatna ku Allah, ditinggalikeun sampai ke surga serta isina. Insyaallah meureun urang teu nyaho nya dengan berkah istighfar orang, dengan berkah orang taubat orang, didenge ke Allah Subhanahu wa taala, kehidupan orang diganti ke Allah Subhanahu wa taala dengan lebih baik. Dosa-dosa orang diampuni ke Allah Subhanahu wa taala. Anu rezekina keur sepet nya, keur mampet ya, dibuka ke Allah Subhanahu wa taala. Diberkahkan rezeki-rezeki orang, dibahagiakan orang di bulan Rajab sakumaha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibahagiakan di bulan Rajab ieu. Insyaallah berkahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang sadayana anu hadir wengi ieu dosa-dosa orang diampuni ke Allah Subhanahu wa taala. Semua hajat, cita-cita orang digobul ke Allah Subhanahu wa taala. Sareng anu bade berangkat umroh ge nya, istri Mang Ishak nya. Insyaallah nya, insyaallah dipastihan kalancaran, keselamatan. Sing anu can umroh ge tiasa umroh insyaallah. Tiasa haji ke Baitullah, ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala hadiniyah wa qulnatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Qabul.